lamun dewek 2 poe titah tapa jika nawa tadi ge barang ditinggalkeun ku bapa teh mun njok kedawak kae kana sasajen bebeda ku karungkun dewek mah dina bulan puasa we pan puasa teh sabulan batana 40 poe wah eta mah overdosis tong ngeret tong ngeret bisa dana melung tobat lagu naon euy tong ngeret teh sugan teh ai sugan aing koncom gondrong atau lagu ewer-ewer gini butut aduh lolobana mah gini minta lagu teh mobil butut nah dan waralus geriam kene lainnya saya rupa ge kudu ngalagu ngalagu jeung ngalagena kan ngalagena heeh tanu kacida pisan mah ngalalau teu kudu diala dikirim lamun maksudna mah ngabodor nya si eta deudeuh yayi nya tong sering maksakeun teuing anjeun ayi isin lain kuna naon isin ku SOS isin ku SOS ai Syakira tiis mah tong diomongkeun ulah dek karunya kana kurungan ai kitu teh isin ku api naon si ngarumasakeun sia teh hirup teh kurang uyah ai dahar jeung uyah wae ngomong eueuh uyahan sia teh aduh ampun ya naon dulungan urang teh keretapa sabab bisa negara Bakawaluya lamun dipingpin ku Satria Piningit Satria Piningit teh nyaeta jalma anu kaancikan ku Wahyu Cakraningrat tuh dina syariatna Wahyu Cakraningrat teh lamun diudag kana bahasa ai wahyu teh nyaeta firman Allah anu ulah dimangmangan deui ai cakra teh seukeut ka ditu ka dieu seukeut pikiranana seukeut paningalina paningali lahir paningali batin pangdenge lahir pangdenge batin kana ucap-ucapan ge sarareukeut hartina eta jelema teh moal katipu batur
mau bisa kebohongan ku batur sabab panempona geus eueuh hijab Moal kabobodo teh nyok. moal kabobodo teh nya moal kasamaran tingali bakal bisa nganyakeun kanu nya bakal bisa ngalainkeun kanu lain hartina ngadek sacekna nila saplasna dina sagala papasoalan memeh nyieun hiji tindakan teh dipikir dibulak-balik eta teh migawe tina dalil antal mautu qoblal mautu hartina kudu bisa maot saacana mati realisasina beh dieu na kana pagawean anu leutikna we ieu mah samemeh nyieun tindakan atawa nyieun pagawean teh pikir heula bulak-balik nah eta pagawean teh ngarugikeun nah nguntungkeun penuh dengan pertimbangan Nu disebut nganjang ka paketo teh. nganjang ka poe pageto teh cekolot baheula tuh lamun ngomong kudu geus pok lamun geus init-initan kudu geus nepi memeh init teh Memeh ngomong kudu ngan omat lamun panginitan tina durukan da kaituna ge jadi ruhak jadi lebu bener. Tang. Ari keur bener mah bener dah. lamun ini tina durukan kaituna teh gugur memeh tempur perlaya memeh perang pati teteh memeh jurit tuh jadi memeh init-initan teh dahar heula atuh Tapi si Akang mah sagala rupa oge ieu aya bangsa urang mah kapan nuju jeung budayana aya budaya teh anu aya patula patalina jeung peradaban nya jadi memeh ngayakeun tindakan teh ditek-tek dibengek heula nete tarajen insya kamalan nungtik lari mapai bukti nyuk curug palungan mapai wahangan mipit amit ngalamen tati kotok tuh aduh kecabak ku aing tah aing mah itu jadi cilik putih selak numpak tak cek aing oge tong ngabodor teh oge kitu da watir ka aingna oge atuh garing era ku si Sule era aduh era kujang Sule era ku si Obin Suarman Obin Suarman era aduh sos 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 heuh gitu euy tibatan ngabodor mah ning ngarojong eta we ka bola gitu dah ulah ngabodor siling mah era percayakeun ka SOS sok mending ge SMS we SOS gitu dah era ku Pasugriwan era ku Pabarman Pabarman eta teh gede jasana ka urang kudu mulang tarima teh teh kerja teh gitu nya heeh urang init-initan ka dieu teh dibekelan deui icupan usaha tah ku Pamardiano oh Pamardiano tidinya ti Cianjur Selatan di Cianjur Selatan heuh wah beres Kang eta bager Kang eta bager eta mah jelema jeung kanu kicu kanu kieu oge teh mah bisa nganteur nyakur mah jeneng bager aduh keur beunghar teh mah bager bagja we nu kicu mah iya gerak kue urang teh heueuh kaingetan sararea nya nah ari si Dodi keur masaksara kumat dia aduh oh kade atuh ulah eta teuing urang nyaksian itu we nuju tatapa heuh nya tah kitu ayo euy muga-muga we nu cingkiat kiat lahir kiat batin upami urang bade ngaleueut panginten nyanak gelas teh gelas anu bersih bari kosong kosongkeun jiwa bersihkeun mana mangga kalayan janji yen manusia digelarkeun anak ka alam dunya teh moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia upami sanes kangge ibadah
pengabdian kahadirat Gusti nu kagungan pikeun nyampurnakeun akhlak anu dicontohan ku para rasulna ku para nabina sareng sajabina anu ti payun. Muga-muga rahmat pitulung mantena ngancik ngabaju miraga sukma kasalira kulit waru angeun daru sinenggul sejak cenah macaka budak ngora teh heuh saha deui tuturkeun atawa geganti kolot-kolot tintang ti barudak ngora nya ju cenah tawakal tauja duh aing teu bisa aing mudun teh duh datang nirata ngademan datang nirata ngademan ewu pakulingan rana ini rahingkang prapta Wahyu Cakraningrat sumping ka ieu payunan Abimanyu kalayan maksad lumebet kana wujud Abimanyu asep mun bisa ngonsina kaula moal bisa ngejat deui prak sakumaha anu dipika palai ku hidup kula dek asup ngabaju miraga sukma marengan hidup salalamina. Lilir yang merbangun kayang impen saresa kenapa lilir yang merbangun kayang impen saresa kedapat Wah Semar iya nun kadieu wah ai nah geuning lugay Semar Badranaya watek wantos dudu wong samania awas paningali batina lahirna katingali Abimanyu ayat cahaya dina wujudna tawis Abimanyu parantos kancikan Wahyu Cakraningrat ngajerit maratan langit ngocap maratan jagat ye Semar Badranaya saking kubinga ayana ujangan king asta jingan dawala kadarieu deuleu amuing agat wah mugia tiasa ngonsina kaula nun kade ngawartosan wa tatapa ayeuna mah enteng piraanan calik tapi ingket tatapa sabada para parantos diancikan ieu Wahyu Cakraningrat bakal langkung abot agar gogoda cocobi ujian sareng sajabina agar payunan teh sanes enteng ayeuna mah tatapa teh gampang nakeranan amuing ke di mana parantos dipercanten ku masyarakat tah tatapa mah didinya cing tabah cing kiat cing sobar cing tawakal mugia cing tiasa ngonsina eta Wahyu Cakraningrat kaulan wah kulan naon
naon ciri kaulakan cikan Wahyu Cakraningrat sanes panon peda jisim abdi naon jang aduh naon jang cahaya nepi ka kitu wilujeng ngagan sangka gening ayeuna apa soteh gening Wasemar Sapala Putra mah seukeut paningali surti
tuning awewe nak kaulah dia dah wahyu na turun nak kaulah dia biar tak eta kaulah nuntulungan kaitu mengkernyai nyumput po cepot lan bawa nyumput sareng abdi ulah neng sareng abah kada sareng abah ngape hayam kaheulang kadinya mah anak kakolot timuruan di hadapan urang mung teh tukangeun mah deuleu wo bapak ieu ngopepang leungeun jeung geuning naon pingpangna curug ka hareup jeceng deh ngarti ngarti atuh jelinya naon ramo ka tukang lima ai abi manyo ieu teh aduh geuning ieu teh eyang semahaturan rawuh eyang nuhun kasep nuhun bagja sareng saha loba eyang teh ngudang-ngudang awewe ongkoh saelap tuh ngudang-ngudang cahaya ongkoh sugan jeung sugan abi manyu naon eyang kasep aswatama ulah kadang-kadang semahaturan rawuh semahaturan rawuh sugan teh jelema dinya cing asep abi manyu anu kasep anu bageur naon iya lamun ini tinitan ulah mawa jelema eta sok apes geuning aya abi manyu Haji Sidi anu mati siang bengi gular di pawenangan kedahna jadi pantrangan Hilanyian kawanan
gagah ka dia lengiran Kurawa samya prapta geningan aya kasepuhan ieu teh duh wilujeng tepang atuh sepuh wilujeng sepang ada kolot maneh ieu bu sepuh kaing bejana sia apa di zaman Ramayana kantenana oh kalau sia aing mah teu apa teuing da eueuh anu hadekeun ku manehna mah nyebut encep heeh dawala deh kacau ngomong harupun manehna mah bari nage atuh jempe da ceuk agama oge jempe ge ibadah tibatan cekcok pi pasehaeun kasep Allah nun keur naon dia wayah dalem teh pamilon ti madukara ti amarta pamilon leres ngeunaan milarian wahyu cakraningrat kumaha aya hasilna nguningakeun dikersakeun kaula teh parantos padu duaan sareng eta wahyu cakraningrat kalayan parantos ngawangun loro-loro ning tunggal parantos ngawangun oro-oro ning baran loro lain horo doraka kakolot gitu Pak Haji ini mah cece geus ngawangun loro-loro ning tunggal antara Abimanyu sareng Wahyu Cakraningrat hartosna parantos ngabaju miraga sukma eyang bisi teu apa eta Wahyu Cakraningrat teh anu tuang raka nyaeta Mandrakomara wayahna eta wahyu anu geus ngancik di hidup teh cabut deui bikeun anu jadi lanceuk ari sababna pangeulana nu kancikan wahyu lintang ti Mandrakomara wayahna hidup kudu ngelehan maneh sabab itu Mandrakomara ayeuna keur ceuring ka bangini lamun teh mah ayeuna eta wahyu teu dibikeun dina harti eta budak pakalara jeung tungara malahan bakal kagegeloan hukituna kasih hidup jalma anu sabar tur tawakal eta wahyu pikeun ka tuang raka gerak bijiekeun deui tina wujud hidup gerak pikeun ka tuang raka jeung deui bari nage eta wahyu teh geus ngancik ka Mandrakomara wayahna bikeun deui jar meneng yuh teu kaharti jeung ayeuna meneng Gusti petengah tinira jar meneng Gusti petengah tinira lir kalimpudan mega bodara awurlan mega putih wala salin sumabda
kedah kumaha ngaluarkeunana ieu wahyu cakraningrat upami teh mah parantos sapertos barang pusaka atanapi keris tiasa pisah tadi ge pan parantos ngawangun loroning tunggal kedah kumaha jeung babari kumaha ai wahyu cakraningrat teh asupna ka jelema teh kanu paeh kanu hirup ya kanu hirup mungkin kanu paeh mah paling bilatung tak geuning ngarti carana wayahna eta wahyu supaya ngencar di tina wujud hidup teh kudu ngalewatan heula paeh sakedeung cing ingat kana ayat-ayat pangeran ke di mana geus dipaehan bakal dihirup deui jadinya mawana teh nu awam aja tah agama katarima kudu awam jilaka we geuleuh kabatur ngewa kabatur keur kepentingan diri pribadina mamawa ayat geus ayat pangeran dipake kedok bari padahal hatena dengki wah cilaka teh jelema teh mawa dalil pangeran bari hirup rek karugikeun batur cilaka teh euy bahaya seseur teh teh kumaha kira-kirana ampun ya hoyong marek dipaehan di kumaha sakedeung mah lila asal geus kaluar kumaha cepot ieu teh eyang tong sok kitu punten tua gan gan kaula manggareula sedap punten gulat ke itu naon nek pipilueun sia teh sanes bade pipilueun abdi mah punten agan sok lauk buruk milu mijah piritan milu nogan sia rupina pangemut abdi sieun saleuheung keneh lauk buruk milu mijah bakal hirup tibatan lauk mijah milu buruk bakal hancur sadayana piraanan hirup jadi kekeser sia teh upami teu aya kekeser ke tengah bumi teh kalalotor keuneu abdi mah eta kekeserna hirup jadi tampolong apa tampolong teh pinuh bakal ditaplokeun kana beungeus salira kurang ajar sia bangsat parantos kapalingan naon ku sim kuring ieu teh eyangna deuleu eyang sah ya suata masa kedeung deui di istrena jadi pejabat di negara Astina kan bae jadi menteri perhubungan ngahubung-hubungkeun naon ya ngahubungkeun acara di mana aya nu rek hajat teh aswata mah nu datang pan meunang 3%. Maklar seni ampun panuhune kuran upami salira bade nyanak wahyu cakraningrat anu parantos ngancik ka Bajung Meraga Sukma ieu ka Dunungan Sim Kuring sami sareng bade maehan Dunungan Sim Kuring ta Sim Kuring teh anu diamanatkeun pisan ku Dunungan abdi kuramana oma cepot patina uripna hirupna Abimanyu teh maneh anu marenganana cing tanggung jawab ta abdi teh bade tanggung jawab kana kasalamatan ieu bogan abdi parantos nu da kasanggupan jadi sahabai anu ngaganggu ka ieu juragan Abimanyu mau ngamuk gajah meta paripaosna anu aya di leuweung ieu rupina anu bakal jadi cikal bugang teh abdi heula aswata mah nang tanggelut aswata mah nang tanggelut nang tangkel can apaleun anak aing aswata mah terang tuang putra mah aswata mah anu kapungkurna mah geuningan nyusut lehot teh ku ieu ku panangan garing na pipi teh goblok sia teh tenang wirang aing
gitu ulah panuhunnya ulah pada ganggu di podaran siak waing ieu teh pejabat astina wungkul dulu aja dume sampean aja neko-neko sampean ojo leno sampean ojo lali ojo Pak Ijo, kopi ijo daun rambutan ojo warkop nah emangna kuring salaku manusia teh hak asasina ieu rek diukur ku tungtung sapatu anjeun dumeh anjeun salaku panita dumeh anjeun salaku pejabat negara astina teu bisa ieu di amarta mah adil di sararea rata salira ngahina kasih kuring teu naon tapi lamun dunungan kuring dina waktu ayeuna dek dialan nyawana ieu teh ta ieu sarua jeung rek maehan rakyat sanagara ta ieu teh andalan rakyat kamana karep siling abong kena cepot ulah camplak ting aya mah da abdi sareng dorna salira ulah camplak teh ade abong kena letah tetulangan bibir teh dijeding goreng aletet nya da wala urang teh dihina euy abong kena ka jelema gor gerakan olahraga goreng abong kena kanu sang bango sangsara da wala jangan kajelema rib sang bango jangan abong kajelema eutik
Abimanyu Astra Jingga Dawala nuju di Kepung Wakul Buaya Mangap. Kacarios Raden Gatot Kaca lungsur tiawang-awang ngajugjug ieu tempat alati brasara. Nampi pancen ti Arjuna wireh saderek nyaeta Raden Abimanyu. Bilih kumaha onam aya di alas ti brasarap jadi pamilon ti Amarta. Halu mampah ngeprek soder merak ngibing sosoderan. Abimanyu, adi akang Abimanyu.
geus teu bisa dipisahkeun deui. Kahiji kaula salaku keamanan negara anu wajib pisan ngamankeun hamba rakyat sanegara tina marabahaya kanza. Kaduana tina soal pribadi kaula ka Abimanyu anu jadi dulu kamelang karempan jeung sajabana maklum Abimanyu masih kena ata dina pangalamanana dina ilmu perilmuanana Abimanyu tapi temelang pisan tedumeh di sarangan kuwa Semar Badranaya asa regreg lamun kaula ngadenge yen Abimanyu lumampahna di sarangan kuwa Semar asa jeung dawala regreg pisan kaula teh kanza lamun Abimanyu bebarengan jeung kuwa Semar ngan teu pati regreg lamun dibarengan ku si Cepot sabab si eta mah meres karununganana tong borok ka si Abimanyu anu lemah ka kaula si Cepot daek wani nyadap nya gitu wani ngadapna eta jajah we diongkos mah ieu suku gunung ti Brasara daek teu daek Abimanyu di tumureun tu ulah tongo hei Abimanyu hei Gatot Kaca ningali kekebul anu aya di satongoheunana yakin ieu teh aya hal-hal anu diharapkeun lajeng mansat kekakana wiati Udang siap udang rumah sa dewek tereng-rengan eleh atuh aide ke kelas C atuh manehna mah kelas A kurang ajar binatang ayo teuing ngadukeunana we Multi sijang mamat eta mah di kelasnya teu naik-naik gerak-gerakeun kategaan paeh awak maneh hah lah kaya ayeuna mangsana bakal ditugal jangan maneh budang euy nu matak ulah ka mana karep oge si teh hirup teh tiba heula sia teh pika geuleuheun kabina-bina teuing sia teh pika geuleuheun Aduh. Kacolok euy. Udang sia. Weunang. Pika geuleuheun pisan sia hirup teh. Kumalungkung gede hulu bangsat ya ti aing buruhna sing beak hakan ku sia tah top goblok naon sia teh goblok sia sugan teh si Cepot dulur aing euy salah sasaran goblok teh ayo tegerakeun sia kategan pae tegerakeun kategan pae tegang pati ilang dunya warga gunawi ayu papatan pada peraya jang bulan 14 tegenek abdi teh meuleuh Balumpang Timur jalan gede Sajapuan ya bener nuhun syukur ayeuna keneh bakal ditugal jaga sapratane pun Raden Gatot Kaca tumindak dateng ngarsa wes sapulah rumah Ose abdi teh
Abdi dina waktu saeuna bade dipaehan. Antep. Abdi bade dipaehan. Alatan abdi melaan anu jadi dunungan. Abdi teh dunungan anu sakitu lemahna sasatna lugay tapa. Abdi teh sakuat tenaga pikeun mertahankeun dunungan abdi. Ayeuna abdi bade dipaehan. Tuluy. Bade dipaehan. Pilileuyan ka sadayana. Sapunya re pegat simpai paturai patepung deui. Abdi ngarumaoskeun parantos eleh tina gelut dari puguh di kepung wakul buah ya mangap. Taku kitunya ayeuna mah parantos ka saksi. Ieu abdi teh bebela teh ancur-ancuran. Bebeakan mudah-mudahan. Ieu kasayan abdi teh. Ieu kasayan abdi teh. Saperkawis, dua perkawis, tilu perkawis. Saperkarana. Saperkawisna. Da abdi teh irahat bade dipaehanana. Tah kitu punten we. Bilih kirang juga makeun. Tina sagala rupiah kalepatan ageng semonten alit.